Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, summal hamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi wa baqiyatis sahabati radhiyallahu anhum, summa ila arwahi arba'ati aimatil mujtahidin wa muqallidihim biddin wal ulama il amilin wal fuqaha wal muhaddisin wal qura'i wal mufassirin wasadatis sufiyatil muhaqqiqin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, khususan muallif hadzal kitab. Nas'aluka Allahumma an tanfa'ana bi ulumihim naf'an mubarakan lana walidinika walinasi ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa syaikhina wa masyayikhihim, khususan ila ruhi syaikhina majinal abid wa syaikhina wa syaikhina Allahumma ighfir lahum warhamhum wa nawwara qabrahum. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil janan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran bi barakati umil qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin,
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik bilana amin. Berkah Fatihah kanggo salah sawios wargi urang Pak Haji Ujang Sutari di Padaherang labet jamaah pangaosan simkuring anjeunna pupus mudah-mudahan husnul khotimah kum sadayana wae nu ngantunkeun ugi ayeuna rahmat Allah. Kanggo wargi urang anu teu daramang muga-muga ku Allah dipasihan sobar dina salami teu damangna sing jadi kiparat kana dosa jeung kasalahan ku teu damangna. Kanggo wargi urang anu aya di perantauan terutami jamaah hikam nu di Palembang titip salam ka sadaya jamaah anu hadir nu di pelayaran jamaah anu di Bandung di Banjaran ge jamaah anu sanesna nu ngiring live sekitar Ciamis, Pangandaran, Tasik. Mudah-mudahan sadayana sarehat, sadayana dipasihan kaberkahan ku barokahna ilmu Allah, pasihan kabarokahan ku berkahna ieu kitab anu diberkahan ku Allah. Oke, mudah-mudahan dipasihan kaberkahan ku berkahna musannif penulis ieu kitab sareng ku berkahna para pengamal ieu kitab. Urang sadaya nu nuju belajar ngamalkeun ieu kitab sami nyuhunkeun ka Gusti pasihan abdi berkah tina kabarokahan kitab, kabarokahan nu ngarang kitab, kabarokahan jalmi-jalmi nu mempelajari ieu kitab, kabarokahan di jalmi-jalmi anu tos sukses ngamalkeun ieu kitab. Ya Allah, abdi-abdi sadaya nuju berusaha milari jalan pikeun menuju ka Gusti. Hapunten upami teu daek dugi margi simkuring sareng sadaya jamaah teu acan ahli. Pamugi Gusti maparinan petunjuk sangkan abdi tiasa dugi ka Gusti. Oge sadaya jamaah nu di luar daerah mudah-mudahan tiasa merasakan keberkahan ieu kajian. Nas'alukal ijabah wa ala kulli niyatin shalihah bi mu'jizati wa bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Kanggo sadaya wakifin wakifat mutasaddiqin wa mutasaddiqat sadayana wae tinu awal dugi ka nu ayeuna mudah-mudahan ditampi sedekah jariyahna, mudah-mudahan digentosan nu langkung seueur,
Jadi barjah di pasihan raudhah min riyadil jannah. Di akhirat di pasihan surga na Allah. Di dunia di pasihan naik derajat kemuliaan. Dugi katiasa merasakan lezatna ketakwaan. Nampi jariyah mangrupikeun lampu merkuri tilu kanggo nyaangan halaman, kanggo nyaangan lokasi pasantren sareng masjid. Ti si ayah obe nuhun mudah-mudahan ditampi ku Allah. Nampi deui ti Bu Haji Ijoh semen 20 sak. Nampi ti Biona anu dimaksad pahalana kanggo Abah Joharta Maini Bioom sareng Mang Unus 300.000 rupiah. Nampi ti Pak Haji Yanto Gunung Damar bondek 2 lembar, kopi 1 dus, beas 50 kilo nu tacan ieu nuju teu acan ngecor ieu dianggo ngecor. Nampi ti hamba Allah 1 juta rupiah. Nampi ti Adi Barizki Tiana 200.000 rupiah. Kang Endon Ciherang 100.000 rupiah. Hamba Allah 50.000 rupiah. Bu Hajah Ita Sumiati Pak Haji Andang 5 juta rupiah. Bu Hajah Ita kangge almarhum Ibu Engkas 500.000 rupiah. Bu Hajah Ita kanggo Bapak Oyong Miharta 500.000 rupiah. Kanggo almarhum Bapak Walam Mad Sukardi 500.000 rupiah. Hamba Allah Senang Tawang 200.000 rupiah. Hamba Allah 200.000 rupiah. Bapak Panut Sindang Laya 1.500.000 rupiah. Hamba Allah 250.000 rupiah. Bu Haji Bama nuju ngecor 30 sak semen. Hamba Allah jamaah Ciawi Tali semen 20 sak. Pak Haji Agus Sinar Abadi semen 20 sak. Pak Ading Cikalong Langkap Sari 500.000. Hamba Allah 20.000. Hamba Allah 100.000. Pak Totong Gigi Babakan Kiara Bandung 500.000. Pak Haji Asep Pipin 1 juta rupiah. Abah Tardi Sindang Hayu 500.000 rupiah. Anjeuna bade berobat mudah-mudahan enggal damang. Pak Haji Doro Sindang Jaya 5 sak semen. Aya nu ngintun deui dukati saha ti toko na Pak Haji Yanto Gunung Damar teu kaseratkeun 5 sak di semen mung teu aya alamat jalmina. Hamba Allah hamba Allah 1.500.000 rupiah. Hamba Allah 5 juta rupiah. Alhamdulillah 2 mingon panginten jumlahna aya 58.648.200. Pengeluaran 19.385.000. Aya sisa 38.263.200. Insyaallah bade dianggo meser bondek ngeureuyeuh hawatos balocor barudak santri ngepel wae. Doakeun mudah-mudahan enggal rengse. Ye nampi deui ti kanggo jariyahna Ibu Momoh Salimah binti Haji Damiri, Bapak Muhtar bin Muhammad Suhali, Bapak Haji Ubed bin Haji Jarakasih. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Mangga urang dilajengkeun hanca pangaosanana. Bismillahirrahmanirrahim. Mata alama iraha wae milaraan menyakiti ka anjeun aya tegesna aujada manggihan indaka deketeun anjeun naon al alamu kanyeri wal gomu jeung kabingung. Naon payatina alama adamu iqbalinas teu aya madepna pirang-pirang manusia alaika ka anjeun au tawajjaha atawa madep au tawajjahum atawa madep itu nas bidami kalawan nyacad ilaika ka anjeun parji mangka kudu balik anjeun ila ilmillahi kana ilmuna Allah. Aikna tegesna kudu ngalap cukup anjeun bi ilmihi ku ilmuna Allah pika di anjeun. Tos bu toskeun meh hujan makeun ulah ting di komentar. Waktapa jeung kudu ngalap cukup anjeun bihi ku itu ilmillah an ilmihim tina kanyahona makhluk kanyahona manusia bihalika kana tingkah anjeun al muqtado anu ngudukeun li iqbalihim kana madepna itu nas alaika ka anjeun wa adamu damihim jeung teu aya nyacadna nas laka ka anjeun. Paing kunta mangkalamun kabuktian anjeun indallahi mungguh Allah eta mukhlison anu ikhlas nu bersih fi amalika dina pirang-pirang padamelan anjeun eta makbulan ditarima. Pa ayu sayin mangkanu mana perkara ia duru nu ngamadaratkeun itu seka ka anjeun min kaunika nyatana tina kabuktian anjeun indal khalqi deketeun makhluk laisa lain ala dalikal wasfi ala dalika kana itu se naon al-wasfu sifat hatta yatawajahu sehingga nyang hareup itu nas ilaika ka anjeun bidami kalawan nyacad wal ada jeung pilara wa ing kunta jeung lamun bukti anjeun jeung sanajan bukti anjeun eta hakiron anu hina mamkutan anu mamkutan li adam ihlasika anu pegat harapan li adami ikhlasika karena teu aya ikhlasna anjeun pa ayu sayin mangka ari nu mana perkara yan pau anu manfaat itu seka ka anjeun min iqbalihim tina nyang hareupna itu nas alaika ka anjeun waridahum jeung ridona nas indaka deketeun anjeun wasanaahum jeung mujina itu nas alaika ka anjeun paing kana mangka lamun kabuktian layakna teu nyukupkeun ka anjeun naon ilmuna Allah bi ad mapa musibatuka dipanjang teuing pamusibatuka bangka eta musibah jang anjeun bida adami qanaatika kusabab teu ayana qanaat anjeun bi ilmihi ku panguninga Allah eta asyaddu leuwih berat min musibatika tibatan musibah anjeun biwujudil ada kana ayana pilara min umti itu nas. Bapak Ibu jamaah kajian hikam rahimakumullah,
Ti payun nyukses ngawilujengkeun heula sukses ka jamaah Ciawi Tali nu parantos rengse ngalaksanakeun roadshow kajian hikam. Mudah-mudahan tambah barokah masjidna. Atuh hapunten miskomunikasi disangki teh Jumat nu wengi da teu aya kapingan ukur malam Jumat beh otomatis abi teh Jumat tu kamari aya tos caket aya wartos Jumatna nu engke di Gunung Gadung. Mudah-mudahan lancar. Hikmah anu nomor ka 240 genep leres. Hikmah nomor ka 240 genep. Iraha wae datang ka nyeri ka anjeun. Anjeun di dieu posisina bebas. Bade anjeun teh seorang kiai, bade anjeun teh seorang pengusaha, bade anjeun teh seorang petani, anjeun teh seorang buruh, anjeun teh seorang santri, seorang anak, seorang orang tua, anjeun di dieu umum. Mangga posisikeun diri masing-masing sanes maksad moyok kat siap tiap jalmi, tapi sejak ngomean diri tiap-tiap jalmi ku ngalangkungan kajian ieu hikam. Kumaha lamun seuk ka anjeun datang ka nyeri atawa sesuatu anu matak pikasediheun. Mun kiai masyarakat teu nurut, ngajak berjamaah teu digugu, ngajak kerja bakti teu digugu, ngajak pangajian teu daratang. Lamun orang seorang pedagang geus dadasar, geus dikeleyang-keleyang, geus dimurahkeun, anger be teu payu. Urang seorang pengrajin sanggeus kumaha wae cara kok can payu bae. Nu aya malah kanyeri, omongan-omongan, bahasa-bahasa anu matak urang nyeri. Nu diharapkeun urang menang kabungahan, ternyata nu datang malah kanyeri. Mata alamaka ai aujada indaka al-alamu al-ghammu, iraha wae ka anjeun datang ka nyeri atawa ka bingung, adamu iqbalinas alaika ku teu ayana nyang hareup manusa ka anjeun, teu madep. Santri teu nurut, alumni teu nurut, jamaah teu nurut, menta jang semen teu malere, diajakan ngomekeun masjid teu daratang, digarawak borowo kayu kerja bakti kalah ka ngaromong lah kali sok kusorangan. Au tawajuhum atawa madep nama tapi bidami kalah moyokan, kalah nyacan, kalah ngajebean. Datang nama nu nawar, tapi kalau moyok barang urang, dagangan urang kalah dipoyok.
Geuning sok aya urang mereka jual motor datang nu meuli walah moyok teh nepi ka beakar nepi ka pentil dibahas beda lah mereka ngajual di alus-alus kumanehna kana bagian nawar nu urang dipipisek ban gundul dibahas da eta meureun amih dimurahkeun cet saeutik rada kusam dibahas sabaika lamun geus jadi we dibeli barang nu urang sakahayang manehna dijual ka batur ganti pan lagona teh jadi dialus-alus cet kusam cek rek meuli teh wah gampil panu kieu mah kukit ge lingit ieu mah ban gundul gampil pas seueur nu mirah ge ayeuna mah aya we jurusna teh keun eta mah lagu tukang dagang kumaha ta urang ning kunaon kiai cenah saban ngabahas nu nawar motor sok inget wae pernah ngalaman kitu pisan dibeli henteu dipoyok kungko nu nawar teh nawarkeun motor henteu datang nu mawa jelema cenah bede meser motor nya mangga aider teh kan moyok we wungkul di kubun bojo ge sok digeunggeureukkeun geus Pak ulah sok neuteuli wae memang geus lami ieu teh kirang langkung lah tahun 2003 tapi ku nyerina hate dipoyok terus dibeli henteu nyeri nepi ka ayeuna mun papanggih teh jeung jelema eta da panggih wae saban liwat oge dan aya ngan itu mah moal ingeteun jigana teh ngan can jadi jamaah can jadi jamaah hikam teh ku tangat-tangatna abdi ka jelema eta can jadi jamaah hikam mudah-mudahan sing jadi jamaah engke ceurik ke rumah sak tapi da lain itu nu salah abdi nu salah sebenarnya mah eta teh kunaon boga hatena goreng temakeun we da jelema mah kitu kitu ku Allah nya euy eta pernah kitu abdi teh dibawa ka imah aya naon ieu bade ningalian motor da moal diical diilikon we teh sebutan anuna kabeh dipoyok ai geus tapi moyok mantog we teh ceuk hate ekna naon sia jauh-jauh ka dieu moyok barang aing Gusti nu agung tapi kitu da ge ku Allah eta teh keun wae da manehna ge teu beungharieun pi ka ayeuna ge anger we kitu dah mudahan abdi dihampura ku Allah itu dihampura ku Allah abdi jeung manehna mah can hampuraan pi ka ayeuna ge tah ieu hikmah ieu teh kalaman ieu ku abdi yeuh lain ku batur ku simkuring nyerina tahun 2003 ubarna ayeuna arek yeuh lila pisannya komo mun teu ngaji ka nyerianana 2003 hikmahna tahun 2020 hiji kumaha atuh lamun kitu mungkin ada kan yang senasib dengan saya seperti itu ada aya nu ngadon dipoyok wungkul kadang-kadang seperti itu boga budak awewe ditanyaan teu tulus nu aya kalah kamoyok keluarga biasana lamun gagal teh biasa sok suling gorengkeun itu di mana terjadi hal seperti itu parji ila ilmillah kembalilah ke ilmu Allah atos teu kudu neuteli teu kudu putus asa teu kudu urang nyeri hate kembali karena panguninga Allah introspeksi diri kalau diri ada dalam benar cukup Allah saja yang tahu kebenaran ini teu kudu make peduli teuing batur arapaleun kebenaran urang nah urang teh sabenerna mah da ngajak bener tapi kunaon batur kalah kaleuheureun kembali introspeksi bener teu nu diomongkeun ku urang bener kalau memang udah benar menurut ilmu Allah udah wa kafa billahi syahida cukup Allah yang menjadi saksi
walaupun orang lain nggak tahu nggak apa-apa, selama kita benar, selama kita tidak salah sesuai dengan syariat aturan Allah dan Rasulnya, baik di bidang apapun, di bidang pekerjaan, di bidang jabatan, di bidang ngawuruk, di bidang dakwah, di bidang apapun, kalau sudah benar menurut Allah, kita tidak peduli orang lain rek ngalami karesep, rek moyok, rek naon, tong peduli, cekap Allah saja. Tapi lamun urangna bener, ai urangna salah mah ulah kitu. Terus pugu urang nu salah, ku batur diparoyok, urang ngambek. Kalau memang salah, ya kita akui kita salah. Tapi kalau kita benar, cukup Allah saja yang tahu. Ieu hikmah sejalan jeung kisah, mungkin yang sudah lama ikut ngaji sudah berulang kali mendengarkan kisah tentang seorang waliullah di zaman Sultan Murad. Ini hikmah sejalan dengan pengalaman seorang waliullah di zaman Sultan Murad. Diceritakan bahwa Sultan Murad satu malam mendadak ingin keliling kota. Nu tara-tara ge anjeunana keliling, ieu mah ngadak-ngadak hoyong ngaronda, bari ngajak pengawalna dengan pakaian nyamar, bukan dengan pakaian sultan. Nyamar teu nganggo-anggoan kebesaran. Begitu anjeunna lungsur ke tengah-tengah kota, ditemukan aya mayit di pinggir walungan, di pinggir solokan, anu teu aya nu ngarumat, malah disarepakan ka sisikeun. Mayit jalmi sanes bangke hayam, sanes bangke ucing. Mayit jalmi. Ai saur Sultan Murad teh nu nyamar teh ya. Mang, hari itu kunaon? Nu maot lain dialurus, kalahkan di sepakan gitu. Dah cek jam nu liwat teh. Pira kadar ge jelema tukang mabok antep we. Ye da tukang mabok ge jelema. Mayitna mah kudu diurus, karinjung ku mang cenah urus ka Sultan Murad tah. Teu nyahoan sultan, but lagi emang. Ditanyakeun deui, "Mang ieu kunaon jelema pae kala di atas?" Lah karena tukang lacur si ieu mah. Tukang zina antep. Cek Sultan Murad, "Aduh, ieu lamun diantep bakal bau ieu." Ieu saha ngaranna? Si anu urang mana tuh? Imahna beh ditueun pasar. Yung daek mah anterkeun. Ku Sultan Murad teh ka pengawal, "Mang, garotong." Oh teh ditaku sultan pengawal ge nya. Digarotong papai-papai tataros sarerea nu kaliwatan teu aya jalmi anu mensimpati ka eta nu maot aya, dan menganggapna jalmi tukang mabok jeung tukang lacur. Sepengetahuan masyarakat eta jalmi teh tukang zina. Begitu sampai dugi ka bumina ditaroskeun leres ieu teh bumina ieu mayit, eta bojona keluar ti bumi nganggo-anggoana anggoan islami. Kumaha bahasana? Ya waliyallah, menyambut kedatangan suamina anu tos janten jenazah dengan sebutan wahai kekasih Allah. Sultan Murad bingung. Cek masyarakat umum ieu teh tukang mabok jeung tukang zina, tapi cek bojona sebagai kekasih Allah. Akhirna eta jenazah dicanak ka lebat bumi, satu acan diurus. Sultan Murad anu nuju nyamar naros, ibu punten bade tumahros. Ieu teh sararesna saha? Saroge abdi. Kunaon geuning ku batu disebut tukang mabok, disebut tukang zina, bari mayitna
ngagogoler di pinggir susukan teu anu ngurus, sementara saur ibu waliullah kieu Pak apal sultan kieu Pak ieu teh caroge abdi anjeunna teh ahli ibadah abdi saksina can pernah anjeunna mabok can pernah anjeunna zina anjeunna ahli ibadah geuning disebut tukang mabok kapan kieu upami gaduh artos rada seueur teras sumping ka toko minuman dipeserkeun eta artos kana minuman teras dicanak ka bumi dipepeskeun dibuang ka sumur sadayana cek anjeunna kumaha mah alhamdulillah penting ieu urang bisa ngurangan nu mabok minimal urang manahil munkar na kieu da teu kaduga ku tanaga da urang mah jelema lemah teu kaduga ku harta da urang mah jalma miskin teu kaduga ku jabatan da urang mah rakyat biasa nya cenah bapak sae minat bapak tapi bapak ieu bakal dicap ku batu tukang mabok keun bae bapak mah teu peduli ku omongan jelema nu penting Allah terangeun maksud bapak dia waqafa billahi syahid lamun anjeunna gaduh artos sumping ke tempat rumah bordir naroskeun ka didinya aya satu orang pelacur sabaraha sawengi di bookingna sakitu dibayar ku anjeunna bayar aya 2 aya 3 kumaha mampuna cek anjeunna kumaha kunci tutup peuting ieu tong narima tamu mane geus dibayar ku kaula we ka bumina alhamdulillah mah peuting ieu bapak geus ngurangan nu zina minimal tiluan mah moal zina sabab geus dibayar geus dikunci itu selama bertahun-tahun di pidamel caroge abdi teu tiasa ngabangun bumi caroge abdi teu tiasa meuli pakaian nu sae di hadapan jalmi caroge abdi jelema hina tapi abdi terang pun lanceuk jalmi ahli ibadah tak kitu pada melanana ku abdi digeuingkeun kieu bapak lamun bapak terus-terusan kieu teu apaleun masyarakat kemun bapak maot moal aya nu ngurus jawabna kumaha yeuh mah wios bapak mah mun engke bapak maot nu rek ngurus jenazah bapak insyaallah Sultan Murad nu bakal ngurusna gebeg teh Sultan Murad oh iya Gusti kutan ieu nu ngajadikeun wengi abdi kudu ngarona teh si koreng panggilan jalmi soleh ai kitu bapak saha ibu abdi teh Sultan Murad dibuka penyamaranana ngagebeg pan si ibu ka sultan teh ka presiden sok ibu ge lamun papanggih jeung Pak Jokowi wah beuteung histeris mah eta sok ibu sotom papanggih jeung Jokowi mah teu ngarontok majigana mun histeris atuh jeung presiden piraku teuing tuh wah ek dicolok ek teu dicolok pokona mah papanggih mah histeris dipilih atau dipilih ai papanggih jeung pejabat tinggi pasti hayang selfie eta si ibu istrina nu maot ningali Sultan Murad ngadeg-deg geuning Sultan ieu janji salaki anjeun kabuktian kuring Sultan Murad nu tara-tara peuting ngarona peuting ayeuna dikersakeun ku Allah pikeun ngarona si horeng meureun rek ngurus jenazah salaki anjeun jelema soleh ieu amal anu cukup Allah saja yang tahu sampai sultan pun diturunkan ku Allah untuk mengurus orang tersebut andaikan ini terjadi menimpa kita kita taubahnya seperti suaminya si ibu tadi yang hina di pandangan manusia yang seolah-olah tidak ada nilai di pandangan manusia meusing urang ngangkatkeun diri ge anger we di harina dianggap jelema eueuh kabisa dianggap jelema bodoh dianggap jelema goreng kalau memang kita sudah benar di hadapan Allah kita nggak usah peduli omongan orang lain cukup Allah saja yang tahu kebaikan kita Masya Allah Sultan Murad teras anjeunna muka acuk anjeunna ningalikeun sebagai sultan yang sebenarnya teras anjeunna ngurus eta jenazah
diibakan. Masyarakat sekitar kaget kok aya sultan di imah eta, ngogorulung kadinya. Kumaha ieu teh ceritana? Beres ngibakan, beres mungkus, sateu acan nyolatan, Sultan Murad pidato di hadapan masyarakat kota. Hei warga kota, anjeun geus salah nganilai ieu jelema. Ieu jelema ku anjeun geus disia-siakeun nepi ka jenazahna ge disepakan kasolokankeun. Si anjeun teu apal ieu teh jelema mulia, ieu teh jelema nu di hadapan Allah jelema bersih, jelema ikhlas. Amalna hanya diketahui ku Allah tanpa diketahui oleh kalian semua, sehingga kalian mengatakan ini orang hina, ini pemabok, ini pezina, padahal orang ini adalah orang yang betul-betul beramal di jalan Allah dengan ikhlas. Kalian tahu kenapa aku Sultan Murad mendadak turun? Karena wasiatnya. Saya nggak tahu, kata Sultan Murad, kalau orang ini berwasiat kepada istrinya, ke mun bapa maot nurek ngurus nage Sultan Murad. Hanya Allah yang tahu perkataan itu, dan istrinya pun gak pernah memberitahu kepada saya kalau suaminya ingin diurus oleh saya. Tapi Allah menggerakkan hati saya untuk turun pada malam ini, dan ternyata kami turun menemukan jenazah ini, dan inilah amanat atau wasiat daripada jenazah ini. Dari kisah singkat tadi kita bisa mengambil kesimpulan, jangan khawatir kalau amal soleh kita nggak diketahui orang banyak. Jangan khawatir nggak jadi, ulah sok sieun teu jadi amal soleh urang mun teu dikanyahoan ku batur. Ulah khawatir teu tulus amal soleh mun batur eueuh nu apaleun. Imam meuni juga nu hariwang, cilincing cat tiga hayam keur kumakar, kunaon si mak teu ngeunah cicing, eta cenah tudak kamari nyumbang cenah semen 5 sak can diumumkeun bae cenah. Mama cenah sieun teu jadi. Ulah hariwang, bahkan dina hikmah anu ka-13 mun teu lepat, idpin wujudaka fi ardil humul, sembunyikan keberadaan anjeun dina taneuh anu jero. Lamun anjeun melakacang asek sing jero sangkan jadina kuat, ulah digolerkeun sehingga loba nu nyaho hayam ge apaleun kecol we dipacok, teu tulus we jadi kacangna teh dah dihakan hayam. Mun anjeun boga amal soleh ulah sok ditemong-temong, ulah hayang loba nu apaleun, engke kalakat teu tulus jadi amal solehna, da loba teuing nu mujina. Hikmah yang pertama tuh, jangan khawatir ketika kebaikan Anda tidak ada orang yang tahu. Ulah sieun teu jadi. Tas di Mekah can disebut wae haji, meuni elek kesekeng, kadak-kadak nanyakeun ongkos. Ai ongkos ka Mekah sabaraha ieu nya? Duh ka kitu, dan nuju abi mah kamari. Oh, akang wih di Mekah. Minangki nama damang Pak Haji, alhamdulillah. Tuluy ngajajan ku 4 tahu. Ingat tak abdi keur aya kene Pak Haji Yoyo, 4 tahu Pak Haji Yoyo di pasar. Abdi teh jajan ku 4 tahu. Ai pas aya jalmi nu keur jajan sami. Abdi terangna Pak Ajengan we, sok Pak Ajengan we nyebut teh ka itu. Cek abdi teh Pak Ajengan damang, alhamdulillah. Alhamdulillah teh dek nyebut Pak Haji beureun. Ajengan cenah ai ongkos ka Mekah sabaraha ayeuna nya? Kirang terang abdi teh cek kan. Da nuju abi mah cenah kamari sakitu. Oh, akang wih di Mekah, alhamdulillah namanya uwi. Alhamdulillah. Damang Pak Haji, wah disebut Pak Haji. Mu saya alhamdulillah kumaha takayaan Pak Haji. Wah terus we Pak Haji deui Pak Haji deui. Gerek balik wios ka ajengan ku abi dipangmayarkeun cenah. Pan meunang lumayan sapiring eta mung. Allahu akbar, nu ngapoe panggih di Pak Haji Yoyo. Saban panggih sebut teh Pak Haji, jajanan terus sigana eta.
Masya Allah punten mau disebutkan ngaranna tas kalakuan jika kitu teh teu alus eta teh nu kitu teh nembong-nembong amal mun dina melakacang mah nu kitu teh digolerkeun daripada jadi kalahkal dihakan manuk dihakan hayam atawa garing kapoe mau tulus jadi sembunyikan amalmu sembunyikan keun meh teu disebut haji ge Muhammad tak tetulus jadi haji iya geus ka Mekah mah keun meh teu disebut ajengan ge bila urang nyabak ka lembur batur nu teu apaleun saha urang nyerebutna emang keun bae ulah ngamek abdi ge sok disebut emang keun bae kudu teu nyahoeun mah da memang seperti itu adanya. Nah, apa bedanya? Bari ku budak disebut mangna teh muhun lo cek abi teh. Ah teu keheul. Kenapa? Karena apa sih artinya sebuah nama, sebuah titel, sebuah gelar? Biarlah kebaikan itu Allah saja yang tahu. Ayo kita belajar. Hikmah yang kedua dari kisah singkat ini, ayo kita belajar menganggap cukup Allah saja yang tahu kebaikan kita agar kita lebih fokus karena memperbaiki diri daripada karena mencari pujian orang lain. Belajar tidak reungit ke paraehna teh akibat loba teh dikeprokan eta teh terang reungit sok reungit tingali nyeng keprok bae taklah sok hayang loba teh dikeprokan si pae kawas reungit hayang teh di alam dipuji disanjung. Belajar dari kisah ini cukup Allah yang tahu kebaikan kita, jangan menuntut orang lain untuk memuji kita, jangan menuntut orang lain untuk mengakui kebaikan kita, jangan menuntut orang lain untuk memberikan aleman ka urang. Keun be. Yang penting Allah tidak marah karena yang kita lakukan benar menurut Allah. Hadirin, belajar di pengalaman Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau seorang nabi, beliau seorang rasul, lalu beliau dipenjara karena mempertahankan harga diri, di mana seorang wanita cantik yang bernama Zulaikha berusaha merayu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf menolak karena takut oleh Allah, dan Yusuf pun akhirnya memilih dipenjara daripada Yusuf harus melayani nafsu bejatnya Zulaikha. Yusuf pun dipenjara selama 3 tahun. Di dalam penjara Yusuf merasa tidak adil. Kenapa? Karena tidak pernah berbuat dosa, kenapa harus dipenjara? Akhirnya Yusuf mengeluh. Di saat ada 2 orang yang dipenjara sama-sama orang istana, yaitu juru masak dan juru minum. Begitu ditakwil mimpi dan kemudian mereka dibebaskan, juru minum terutama dan juru masak dihukum mati. Apa kata Yusuf? Wahai juru minum, katakan kepada rajamu bahwa di penjara ini ada orang yang dipenjara padahal tidak berbuat dosa. Itu perkataan Yusuf membuat geger malaikat. Allah marah. Sampai-sampai Allah memberikan lupa eta jelema nu katalatahan dipohokeun ku Allah selama 7 tahun. Sok kalikeun tina 3 tahun Nabi Yusuf hayang tereh-tereh dikaluarkeun, terus anjeunna bebeja ka jelema amih kanyerina nyahoeun, amih kanyerina apaleun batur, amih kanyerina apaleun sarerea.
boga kanyeri teh di ucah Aceh ami batur Arab paleudeun urang teh boga kanyeri. Daripada dipercepat malah diperpanjang kanyeri teh. Ku Allah dipohokeun 7 tahun tah. Les poho nepi ka ganti kepemimpinan. Raja nu pertama terus meninggal ganti ku putra mahkota jadi raja. Can ingetin keneh wae tah. Geus 7 tahun menjadi pucuk pimpinan, kakarek inget Nabi Yusuf di penjara jadi 10 tahun. Apa yang bisa kita ambil? Ini Yusuf itu nabi. Ketika Nabi Yusuf nabi tidak merasa cukup, Allah ya saja yang tahu, sampai-sampai minta pertolongan kepada raja untuk dibebaskan. Masya Allah. Allah marah. Ka nabi wae Allah bisa marah. Ka rasul wae Allah bisa marah, memperpanjang hukuman, apalagi ka urang nu lain nabi lain rasul. Apakah tidak pantas Allah marah ka urang? Mun pantas mah leuwih pantas. Maka dari itu jangan dibiasakan memperlihatkan kesakitan kita kepada orang lain. Tong remen curhat ka nyeri ka manusia, bisi diperpanjang kita ka nyeri ku Allah. Ulah sok remen loba teuing mengeluh ka jelema tentang kesulitan-kesulitan, bisi eta kesulitan diperpanjang ku Allah. Allah marah. Karena seolah-olah orang yang mengadukan kesulitan kepada manusia, seolah-olah Anda tidak ridho atas ujian dari Allah. Allah akan memperpanjang kesulitan Anda. Allah akan memperpanjang kesengsaraan kita. Allah akan memperpanjang kemiskinan kita. Di saat kita sering mengumbar kesulitan, mengumbar kesusah, mengumbar kemiskinan kepada manusia. Jangan salahkan Allah ketika Anda terus-menerus ada dalam kesulitan, karena Anda terlalu sering mengumbar kesulitan kepada sesama manusia. Datang RT curhat ke RT, Pak RT wong liwat aya naon mah iraha atuh cenah emak menang raskin. Kitu can kabagian mah can emak mah Masya Allah. Datang di Pak RW liwat, tah Pak RW cenuk kitu nama naon mah ieu emak teh jalma teu boga, emak teh jalma miskin, cing atuh pang mikirkeun nasib emak teh. Datang golongan, tah geuning golongan naon geus pensiun urang mah euy, ceuk pagolongan teh bae lah geus pensiun ge, pokona mah naon gitu abi teh ripu, abi teh jelema hina kunaon teu pang mikirkeun. Kasaban jelema teh ngomong kasusah, punten mak kasusah emak sok ditabeuh kasaban jelema lain akan lebih cepat selesai, malah kasusah emak akan terus bertambah. Andai Allah marah kepada emak seperti marahna ka Nabi Yusuf, ditambah kesulitan, dipohokeun we di desa teh eueuh we tulisanana teh. Kadang-kadang teka panggil nepi ka beak pandemi teu kabagian. Bohongan. Ayeuna tara curhat cenah kabagian, da ka Allah ngajeritna. Sebaik-baiknya Anda curhat ka Allah. Mun anjeun boga kasusah, anjeun boga katukena, anjeun boga kanyeri ka Allah. Tak kamari mun ngemut kanyeri mah nyeri gitu tah. Masjid nurucut banjir, wet karena bondekan 12. Aduh, ejo teh nu nawaran cenah Kang Haji bilih bade nyobian nyuhunkeun ka Kang anu. Aduh eta beratna hate. Allahu Akbar, ieu moal bendu Allah ngabejakeun kabutuh ka jelema bebeja menta, da betara menta ukur wawar wungkul. Wawar dina Facebook mah lain menta. Ieu mah menta ka jelema, aya nu mere motivasi. Kang bilih bade nyuhunkeun. Eta ngalalempeng hate lilana abdi, ya Allah, lamun abdi teu nyarios kieu di si sobat abdi tersinggung dibere solusi meuni teu ngagugu. Tapi abdi teh lamun kudu menta ka eta jelema,
aduh abi teh meureun inhitatun anil himatin aliyah, abi terjun bebas tidak ketinggian karena derajat anu kalantai dasar, abi terjun bebas, abi teh geus sombong kikieuan teh sebab tiba heula geus ngalaman ke nyeun masjid nu itu capek. Ayeuna dibere peluang aing teu ieu dulur abdi nu mere peluang bisi. Cek hati abi, ya Allah, abdi mah bade nyumponan pamenta dulur abdi sina nyuhun ngahubungi eta jelema ngan perkawis dibere jeung teu abdi teu jadi masalah. Gusti tahu hati abdi teu jeukeul malengbeut tuluy we dibejakeun ku abdi teh hek teh heueuh teu mere mah. Untungna teh geus disiapkeun. Dan seperti itu ujian moal Gusti. Tah seperti itulah abdi makir supaya sobat abdi nu mere peluang teu nyerieun hate. Cenah Kang kedah disanjung-sanjung, aduh komo aing kudu nyanjung-nyanjung. Halah geus cekap lah kan aing teh mesti kecewa ta sobat. Nyalah bade cenah geus bogo dihubungi aya walerana kitu. Alhamdulillah siling doakeun we mudah-mudahan lancar. Mohon Pak Ustad nuhun cerita si tepangkeun sareng abdi lereskeun we perkawis ngabangun mah da aya ieu Allah eta mah silaturahmi urang sing janten sae. Mohon mudah-mudahan cenah abdi tiasa ngalongok ka dinya. Mangga diantos. Luar biasa eta ngatur hate hesena. Atuh ngaran-ngaran ditembongkeun piduit teuing heueuh teuing bohong. Katak Bapak Kade abdi wae kajebak tah. Kan untungna dibere inget ku Gusti kade sia. Kade ujian tah. Ekna leukeum ka eta jelema can karuhan bisa ngarapihkeun. Apa rek ngaduakeun aing saur Allah teh. Geus buku aing dirapihkeun eta teh masjid teh. Der mane kala kamenta ka jelema. Aduh Gusti, kakara abdi saumur-umur tah. Saumur nyieun ieu masjid kakara kamari abdi ngawea. Kitu teh hate alhamdulillah. Teundeun harapan ka eta jalma saeutik ge henteu. Teu daripada teu mere lain teu. Meusing mere ge anger. Abdi mah yakin ku Allah dibikeunna ge. Tah seperti kitu. Kalakan diperpanjang kasulitan urang lamun urang terus ucah ngaceh ka nyeri ka makhluk. Heup ulah sok curhat-curhat ka makhluk. Ulah sok curhat-curhat ka tatangga. Kak nyeri orang cukup Allah siap selama pekerjaan kita tidak bertentangan dengan apa yang Allah ajarkan. Ustad, para kiai, urang ngawuruk, urang dakwah can menang wae pengikutkeun bae. Da anu mere hidayah mah Allah lain urang. Nabi Yunus ge dikunclungkeun ka laut. Sabab naon cing Nabi Yunus? Nabi eta teh, rasul eta teh. Akibat Nabi Yunus putus asa. Keheul bongan ngawuruk teu meunang-meunang jamaah. Bayangkeun dakwah 1000 tahun pengikut kan 14 urang. Emosi Nabi Yunus. Pano-pano teuing jelema teh sadar hidayah mah ti saha? Ti Allah. Dihukum pan ku Allah dikunclungkeun ka laut. Hakan ku lauk nun tah Ustad arek kitu cacak-cacak Nabi Yunus ke ku Allah dikunclungkeun bisi aya Ustad eureun ngawuruk ka mana Ustad geuning eureun ngawuruk liren ngawurukna bongan muridna saeutik bae ganti alih profesi icalan layah ya walayamut dagang lagi moal berkah sabab ninggalkeun pangwurukan. Sing inget anjeun diposisikeun mutajaridin titah ngawuruk ku Allah cenah can dibere kejembaran rezeki tenang we da keur training ngaranna geuna kakaraginan training masa kerja kakarek sababaraha bulan hayang dibere kesenangan nunggu setahun-tahun. Mungkin tuh pengalaman kerja geus lila digawe di dinya geus lila aya gaji gede aya bonus aya uang makan atuh da pengabdian ge geus lila ngawuruk geus puluhan tahun ceramah geus puluhan tahun ku Allah dijembarkeun rezeki wajar aya urang kakarek dimukimkeun masa training kene geus hayang disarwakeun jeung 10 tahun keun mesing salabar Ustad ulah arinir tinggal leos eureun ngawaluruk alih profesi
kunaon muridna cenah saeutik wae teu nambah-nambah, kunaon jamaahna cenah sakitu we teu nambah-nambah, lain beuki deukeut jeung Allah kalaka alih profesi bisi diperpanjang kesulitan orang ku Allah. Nabi Yunus ge dikunculungkeun ka laut, nabi eta teh rasul eta teh jeung mun urang dikunculungkeun ka laut paeh meureun urang itu mah untung we nabi masih kena dilindungi dihakan ku lauk-lauk teu daekeun ngagayem kalaka dikolomoh ku lauk nun dan memang Allah teu ngijinan itu mah hamba kami ulah digunasika bijilkeun. Nabi Yunus taubat lagi nangis lagi nepi ka baraha dinten nangis Nabi Yunus merasakan sakit karena menyesal terus ninggalkeun panggurukan. Jadi kesulitan ulah dijadikan hambatan. Cenah urang ngawuruk nu neangan apakah sok, tapi ngawuruk tetap merupakan proyek utama. Neangan apakah eta mah sampingan sangkan urang teu toma ngarep-ngarep dibere batur goreng jadi ajengan ngarep-ngarep dibere oge na sami ulah ngarep-ngarep dibere bae awon sarua eta ge leuwih hina. Kiai Jongjon ngawuruk tenang abdi mah boga Haji Apip naleukeumna teh ka Pak Haji Apip musiknya ke Pak Haji Apip bager ulah dipake pada leukeum tenang abi mah cenah Jongjon ngawuruk teh sabab naon digaji ku DKM mamahi gaji DKM sabaraha ti DKM digaji 30.000 sabulan ngawuruk imaman adan ngapela masjid micen ti hayam terlalu murah biar Allah yang menggaji kita. Ka para alumni ieu mah mamatahan sote mengpengker bulanan araya kempol ka hamipi sing salabar dalam perjuangan ulah loba curhat ka manusia sing loba curhat ka Allah ulah jongjol hayang gede sok diajar ti leutik kami bisa syukur dari ka urang geus gede ulah sok loba ngeluh bab keluhan akan dimanfaatkan oleh setan untuk kita berputus asa. Keluhan akan dimanfaatkan setan dan nafsu untuk kita berputus asa dari Allah. Jangan banyak mengeluh, hadapi dengan tegar. Tugas kita hanya menyampaikan dakwah, innama alaikal balag. Ainu mere hidayah ma Allah. Hadirin, kembali deui kana hikmah. Justru saur di dieu paingkana layakna uka ilmuhu pamusibatuka. Justru lamun anjeun teu cukup ku elmuna Allah, teu cukup ku panguninga Allah, nepi ka kasusah anjeun pagawean anjeun hayang kanyahoan ku batur, eta teh musibah nu kacida gedena. Kusabab naon? Bi adami qanaati ka bi ilmihi asadu min musibati ka bi wujudil adaminhum. Anjeun kehilangan qanaat ku panguninga Allah itu jauh lebih bahaya dibandingkeun jeung kanyeri di jalma-jalma sekitar anjeun. Dihina ku manusia model tadinya disebut tukang mabok badi padahal tara mabok, nyeri hati nama eta teh. Disebut tukang zina bari padahal tara zina, nyeri. Tetapi anjeunna lebih memilih batur moyok daripada amal solehna kudu batal kusabab diketahui masyarakat. Inilah seseorang yang sudah mencapai tingkatan keutamaan dalam iman. Abdi yakin jamaah hikam tos dugi ka tingkatan nu eta. Mudah-mudahan
tos teu aya nu protes sanajan namana teu disebut. Kapungkur manuju teu acan ngabalag hikam sok aya keneh anu nyusul ka bumi petugasna aya naon Kang ieu cenah dunungan pugu nyebatkeun saurna kamari teh maparin eta bilih teu terang pajengan oh atos terang pedah tadi we cenah teu diumumkeun kapungkur mah aya keneh nu kitu malah nepi ka ayeuna teu mere-mere deui pedah abdi poho teu nganuhunkeun hilap abdi teh ku sibuk ku riweuh anjeunna teh maparinnya ageung memang maparina ku abdi di etang semen 70 sak 100 sak teras besi 70 lente tanuju ngabangun Al-Hikam dan anu ngirimna teu nyebutkeun namina ujug-ujug sumping we mobil ngirim semen 100 sak ngirim besi 10 70 lente cenah pajengan anu ngintun alhamdulillah ti saha ti hamba Allah teu apa saha nu maparin abdi teh teu nganuhunkeun ka jalmi eta nepi ka rapi we bangunan teh rapi pangbaya pangen teh 2 tahun mah penak terus 2 tahun penak ai cek anjeunna kapungkur ge cenah ku abdi di pasihan semen 100 sak sareng besi 70 liter pajengan menit teu sumping ka abdi nu mananya ulang-ulang abdi teh ning kapungkur cenah jeung ngecor asrama astagfirullahaladzim ti Bu Haji eta teh muhun ti abdi aduh Bu Haji hapunten abdi teu terang nuhun Bu Haji kakarek harita nuhunna teh abdi geus 2 tahun cek abdi ieu mah ku ilmu nu ayeuna apalah artinya nuhun ti abdi dibandingkeun jeung anugerah ti Allah coba justru kata-kata nuhun ti abdi bisa membatalkan anugerah ti Allah kata nuhun ti abdi bisa jadi membatalkan kesolehan eta jelema di hadapan Allah bisa jadi eta nu 100 sak jeung 70 lente dicoret ku Allah teu tulus amal jariyahna nu ditarima ku Allah sabab hayang panuhun ti jelema eta nepi ka ayeuna geus kirang langkung baru 15 tahun asa can kosi mere deui eta meureun pundung jiga nama tapi eta mah suudon abdi husnudona mah mungkin ada proyek lain yang lebih besar yang dia lakukan untuk Allah dan di dieu mah caloba ieu nu merekeun mah itu mah teu aya meureun kitu ngan pola seperti kitu eta teh matak punten-punten bisi matak ngaleungitkeun kasolehan diri mijarempling ieu teh osok pernah kitu mau takeun we meusing rumasak da urang ieu nya bunya asa ulah kieu be keun antap sida kadengieun ta ku jelemana tah pas pajengan nuhun pangbahaskeun lah tak kade ulah kikituan lah engke batur beuki alus urang beuki goreng mulai nu ceramah cocok teh cocok tak keun antep sida kadengieun ku tulang beheungna kunaon ce pungan cenah si anu keun antep puas eta jelema jiga nu keheul jadi we ka abdi meureun suudon abdi sang kameupuhan manehanana lebih baik introspeksi diri lu maos diri pernah kitu nanti luan nu ngaku kantos orang dina hate sok aya perasaan hayang kanyahoan ku makhluk tah eta urang perbaiki osok sering curhat ka susah ka makhluk urang perbaiki eureunnan sabab bakal diperpanjang ku Allah teh ka susah keun bae masyarakat umum mah ieu para ustad para kiai para pimpinan DKM, para pimpinan masjid, para pengasuh pesantren, yuk berawal dari diri kita, jangan terlalu banyak mengumbar kesulitan kepada orang. Cukup Allah saja yang tahu kesulitan kita. Karena semakin banyak orang yang tahu kesulitan kita,
hanya akan memperpanjang kesulitan kita. Itu musibah yang lebih besar. Ya Allah, mudah-mudahan Gusti abdi sadaya dipasihan sobar nalika pinanggih jeung kanyeri, nalika pinanggih jeung kabingung. Saya tosna kanyeri jeung kabingung ti Gusti eta teh ujian kanggo abdi wungkul caket sareng Gusti. Bapak Ibu, upami hoyong jadi kekasih Allah kudu sabar nalika diberi kesulitan. Jalmi mencapai derajat kekasih Allah dengan ibadah seueur, tetapi itu sangat sulit. Lebih mudah mencapai derajat kekasih Allah dengan sabar menerima kesulitan. Kasauran Imam Ghazali dina kitab Sirajut Talibin bahwa kesulitan demi kesulitan yang diberikan Allah kepada manusia kalau dihadapi dengan ikhlas itu akan mempercepat orang tersebut mendapatkan posisi di sisi Allah. Jadi tereh mana derajat kewalian dicapai dengan ibadah dan dengan sabar menghadapi musibah. Lebih cepat dengan sabar menghadapi musibah. Tentu lagi kudu ikhlas nerima musibah nage. Ulah nerima musibah sugan we jadi waliullah dah jelema cengeng gitu. Sabar, ikhlas, tarima. Karena memang menerima kesulitan itu berat. Menerima sakit itu berat. Menerima himpitan ekonomi itu berat. Gering teh berat. Ulah-ulah awak nu gering, batur nu geringna, urang ukur ngurus capek, komo nu geringna. Kurang-kurang sabar mah memang teu ngabibisani loba jalma ti carungkal iman tinggal lepak ala lancur keyakinan kusabab teu sabar nandangan kasulitan. Padahal sulit itu adalah sebuah jembatan untuk lebih mendapatkan posisi di sisi Allah. Kan kitu geuningan urang ge aya rek nguji tambatan hati mah ulah diuji ku amis wae. Cobaan diajakan pahit eta nu bakal jadi pilihan. Diajakan mobil, diajakan motor, diajakan ke restoran, ya pasti daraekeun anu kumaha ge. Komo diiming-iming duit mah. Tapi coba ajak jalan kaki, diajak ke tempat-tempat anu sederhana. Kalau dia masih tetap setia dan bersyukur, itulah yang akan mendapatkan hati di hatinya, akan mendapatkan tempat di hati kita. Mau milih kabogohon di wowo, diajak balanja, diajak shopping. Nu kitu mah mesti teu barogoheun ge daek dah hayang jajan. Ulah diajak nu amis wae. Ulah ngaku rasa urang loba kabogoh saban pengkolan kabogoh karena sebab loba daekeun diajakan nya heueuh dari jajanan kabogoh nu sabenerna mah lain nu kitu ku anjeun dibawa balangsa ku anjeun dibawa kana pait daek bae tanu kitu otak loba jelema daek ibadah usaha keur lancar duit keur loba awak keur sehat situasi keur aman wah ngabring berjamaah kade apakah itu kekasih-kekasih Allah? Belum tentu. Kekasih Allah akan tetap bertahan walaupun dalam keadaan miskin, dalam keadaan sulit. Hese rek ibadah tetap ibadah, teu aman situasi tetap saja beribadah. Yang dimaksud kekasih Allah yang bertahan dari mulai manis sampai pahit, siap untuk menjadi hamba Allah. Iker lancar usaha mah iya lancar usaha duit loba getol ibadah lah diajakan piknik madarae KBG balager ulah sok asa ganteng
loba awewe nu daek diajak piknik kabeh ge daraek tinini nepi ka nu ngora ge daraek. Tapi diajak balangsak, apakah semua wanita mau diajak balangsak? Apakah semua wanita mau diajak sengsara? Itulah calon kekasih hati, cari yang mau diajak sulit. Caca diajak sulit, dai kamu diajak beunghar, gitu Bang Idris. Loh, Bang Idris pilihannya tidak salah. Diponcengna motor, nangkel we seuceum. Hujan rek halul mangkat milu mendampingi kakanda pengajian hikam. Kamu mau diberi mobil meureun euy. Mudah-mudahan sing kawareli mobil jamaah hikam dilatih. Tapi untuk menguji kekasih Allah seperti itu. Jelema keur sagala boga, keur sagala senang, sagala aman, getol ibadah belum teruji. Tapi keur sagala sulit, sagala susah, sagala teu boga, situasi tidak terkendali, ekonomi aut-autan, eta jelema masih kene kuat. Insyaallah itulah kekasih Allah. Mudah-mudahan rek nu amis, rek nu pait sing jadi kekasih Allah. Nu amis ulah jadi sombong nalika anjeun amis, sing loba syukur nalika anjeun amis jadi kekasih Allah. Nu pahit tong aral ku pedah pahit, sing sabar sebab kepahitan lebih mempermudah mendapatkan posisi dekat Allah. Masya Allah Rabbi, mudah-mudahan ieu sadayana bimbingan ti Allah. Abdi mung sakadar penyambung lisan, ulah muji ka abdi pedah abdi ngobrolkeun ieu. Pujilah Allah, abdi teu ngalamun rek ngomongkeun ieu. Ieu mutlak ti Gusti Allah. Allah tahu saya nggak pernah mengonsep akan berbicara seperti ini. Ieu ternyata mungkin bimbingan ti Allah kanggo sadaya. Pujilah Allah. Pujilah Allah karena Allah yang maha muji, yang maha dipuji, yang maha terpuji, dan ini semua adalah ilmu dari Allah untuk Anda agar Anda selalu ada di jalan yang Allah ridhoi. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Ya Allah, hapunten abdi sadaya ya Allah. Nu salami ieu abdi sadaya tos ngaduakeun Gusti sareng makhluk Gusti. Terkadang abdi tara ngalap cekap ku panguninga Gusti, sok hoyong wae diuninga ku makhluk-makhluk Gusti. Ya Allah, hapunten abdi sareng jamaah abdi salami ieu parantos ngaduakeun perasaan ka Gusti sareng ka makhluk Gusti. Pamiku Gusti dipasihan kasulitan, sering aral curhat wawartos ka makhluk Gusti, padahal makhluk Gusti moal tiasa nyelesaikeun kasusah abdi. Tapi kusabab bodona abdi sok curhat ka makhluk Gusti, sangkan beban rada berkurang. Sok padahal eta teh matak ngundang bebendon Gusti. Ya Allah, sadayana tidak kabodohan abdi Gusti. Ya Allah, salah ieu abdi amal kasayan sok hoyong terang jalmi, sok nyeri hate mun teu dinuhunkeun ku jalmi, sok aya nyeri hate lamun teu disukurkeun ku jalmi. Ya Allah, padahal cekap Gusti anu terangkan amal saya abdi. Eta sadaya tidak kabodohan abdi. Hapunten ya Allah, hapunten. Hapunten abdi sadaya ya Allah, hapunten Gusti. Hapunten abdi sareng jamaah ya Allah, hapunten. Khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an
wa wafiqni amalan maqbulan wa wahabli rizqan wasi'an wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah amdi pasihan supados jasa istiqomah ya Allah amdi pasihan supados maut husnul khatimah Allahumma salli wa sallim wa barik amin alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda na'imin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma rfa' darajatina wanfa' ulumana waghfir dunubana wastur uyubana wassagil arzaqana wa kasir amwalana Allahumma ila khairin qaribna wa anisyarin ab'idna ya man khalaqa badral munir padahaba bihi ad-dulab ikshif an aqlina hijaba jahlina ikshif an aqlina hijaba ghaflatina ya Allah zat yang mengetahui hati kami ampunilah segala kesalahan kami ya Allah kami hambamu yang bodoh yang selalu berharap ingin dekat denganmu tapi selama ini kami tidak pernah sabar menerima ujianmu ya Allah berikanlah petunjuk kepada kami untuk selalu bersabar di jalanmu baik itu jalan yang manis ataupun jalan yang pahit ya Allah jadikanlah kami hamba-hambamu yang soleh terimalah persembahan kami ya Allah walaupun jauh dari kata sempurna terimalah ibadah kami ya Allah walaupun masih jauh dari kata sempurna ya Allah berikanlah kami bimbingan jangan kau lepaskan kami walaupun sedetik kami tidak akan pernah mendapatkan petunjuk kalau engkau biarkan kami tersesat berikanlah petunjuk kepadamu ya Allah hilangkanlah kegoblahan di hati kami ya Allah berikanlah cahaya iman dan ma'rifat kepada kami ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Kanggo tawasul kridan aya pasir sareng batu aku taneun bilih bade mana mudah-mudahan barokah manfaat. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.